cacaritaanana nu padahal mah jelas di Indonesia mah teu berlaku hukum kisos. Kajen teuing teu berlaku ge nu penting urang nyaho kana hukum-hukumna supaya urang bisa ngajaga diri urang ulah sampaikeun ngabinasa, ulah sampaikeun ngabunuh lantaran sanajan di dunia henteu di hukuman. Tapi jaga di Rabbul Jalil di mahsyar di payunin Gusti Allah berlanjut. Ulah-ulah ngabunuh, cacak-cacak ngatak ge ngatak, teu puguh teu karuh ngatak, ieu bakal kena bae ka di akhirat. Boro-boro ka jelema cacakan ka ucing ge bakal diadili seadil-adil, insyaallah. Kecuali ucingna maling lauk dikatak ku urang ke urang boga dalil. Ai kakarak ngeok-ngeokan mah haju dikatak. Cek ucing kula aing maling can tapi geus dikatak kula dek ngatak deui engke. Berjalan kisos jaga bales-balesan nu di dunia henteu dilaksanakeun di akhirat bakal diselesaikan satu persatu insyaallah. Mantap kurang memeh maut sing tobat heula ka Gusti Allah Subhanahu. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Lamun dihampura ku Gusti Allah jeung pasti ai nya anu tobatna dihampura. Ke dibacakeun mah dibacakeun eta kasalahan-kasalahan ngan haju dihampura ku Gusti Allah. Lamun urang bisa tobat mentak ulah eureun-eureun urang salila hirup kuari lobakeunlah tobat ka Gusti Allah secara lisan urang maca astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Kitu secara lisana, secara kitu batinna nalangsa kaduhu ngalaksanakeun dosa-dosa jeung ngazam moal balik deui. Ieu mah ya Ki Zaid. Ditatuan ku Ki Umar make tatu jaifah. Tatu jaifah teh hartina tatu anu jero kayaning dibacok jero atawa dikampak. Baranti ngampak tangkal kayu kuari dikampakeun kana hulu sedeng atuh mah eta jero urut kampak. Atawa ieu mah lah geus kebal teu ngagunakeun pahat. Pahat kurang ditendenkeun kawalikatna sia ku aing ceger jero awi eueuh meureun jang mahat maning walikat. Pasti ti awal nama boga permasalahan-masalahan ngan nu jelas Ki Umar natuan Ki Zaid paeh Ki Zaid atawa mecahkeun pepeteuyan di dieu pepeteuyanana dibuacok. Sunda mah panaya pepeteuyan, coba Melayu mah nya pepetean. Pepeteuyan eta ngaranna. Tah Dibacok jero bae. Ta eta fal hazzu ay falil wali al hazzu faqat. Kawalina ngisosna ieu adalah sekaligus hazzu bae. Hazzu teh potong leher bae. Ki Umar ngabohewelan Ki Zaid dengan cara mahat atawa ngampak atawa pepeteyanana dibocok jero ngemu ae Ki Zaid teh. Nah ieu pihak Ki Zaid walina lapor kanu berwajib tangkap Ki Umar, interogasi untuk jelas atau henteu kebenaranana selaku pembunuh, pelaku penganiayaan terhadap Ki Zaid. Ternyata setelah data na komplit dengan saksi-saksi, maka benerlah Ki Umar. Nah eta teh geus bae langsung penggal bae, beuheungna geus bae beakeun. Beres Ki Zaid, Ki Umar. Tapi wafi kaulin maka falihi cek dina hiji kaul mah lakukan seperti kalakuan Ki Umar bae. Lamun Ki Umar nganiaya Ki Zaid teh ku cara ngampak hulu, hulu kampak deui. Lamun Ki Umar menganiaya Ki Zaid ku cara mahat, walikat mahat deui. Lamun Ki Umar menganiaya Ki Zaid ku cara motongkeun pepeuteuyanana atau ngebacok, bacok deui. Ujung-ujungna para raeh ieu. Ieu mah paeh kabeh ngan cara malesna doang. Paeh-paehan deui. Aya gaya mah pertanyaan kumaha lamun aya hiji jelema TKW di Arab, kemudian TKW tersebut dek dizinahan, memeh dizinahan ngabunuh heula, ta eta kumaha, apakah wajib kisos? Wajib. Al qatil wal maqtul finnar. Qatil jeung maktul kabeh bae paman neraka. Komo ieu mah lain dek ngabunuh, dek dizinahan. Pan eta mah lain dek ngabunuh ngaranna, dek dizinahan. Cacak-cacak nyana dek ngabunuh ka urang, dipiheulaan ku urang. Urang kena kisos bae. Komo tah mah ditanang karak doang. Tah eta teh dek di kitu zinahan kemudian dibunuh, wajib kisos. Kumaha lamun aya jelema statusna tukang teluh, ieu mah Haji Sufyan ieu mah di ditu di Sukabumi ngaranna bagus sial tukang teluh goblok biasa insyaallah. Eta teh sebenarnya mah kewajiban di negara untuk membereskan para tukang-tukang teluh. Kewajiban di negara panggil tukang teluh, kumpulkan kabeh di kabupaten, paehan. Paehan tukang teluh mah wajib dipaehan. Nya rusak atuh emang kumaha gitu teluh. Kumaha lamun aya jelema diteluh kemudian urang bisa malikeun deui eta teluhna dibalikeun ka nu bogana deui, eueuh masalah. Lamun bisa mah eueuh masalah. Beteng tetangga urang tadi nama hepe kuari jadi gendut. Oh, eleh gunung santri mah. Mani bucitrek. Bucitrek coba bahasa Melayu naon? Ayo, saya bucitrek, hese sia. Eta di Sunda makan aya bucitrek segala. Pokokna Melayu mah saeutik lah bahasa teh. Tah kula mah teu ngagunakeun bahasa Melayu. Kering. Sunda mah wuh ambalaya aya bucitrek, aya nong-nong. Bahasa Sunda. Masya Allah. Tetangga urang beuteungna kuari jadi bucitrek. Nah, kanyahoanana ieu setelah dikadokterkeun. Zup ke dokter, scanning, ternyata cek dokter tidak ada penyakitnya. Bodoh ta dokter. Beuteung saya kitu gede na penyakitan. Tolol dokter. Sakolana di Amerika goblok. Cek oh penyakitan puguh eta geus gede beuteungna. Dokter bodoh. Terus jadi mere obat jauh penyakitan atuh. Pan dokter bisa mere obat satu lamun aya penyakitan. Rongsen. Deuleu hasil rongsenanana. Ternyata cenah sehat, jantung sehat, paru-paru sehat, darahna bagus, 120 per 100. Wah, hebat geus. Eueuh masalah ieu mah puguh nya ngap-ngapan. Ngap-ngapan ieu geus teu bisa dahar, geus teu bisa nginum, tapi cek dokter tidak ada penyakitnya. Sakitu kadeuleuan ku urang. Oh, periksa deui nyana. Ah, di rongsen geus, scan geus, kemo. Waduh, di kemo dibotakan. Asupkeun ke borongsong. Borongsong mah lah cek bahasa urang mah. Bahasa dokter mah teu nyaho urang borongsong. Tutupan, geus naon atuh. Asupkeun ke alat-alat ke kanyahoan. Di dinya berbagai-bagai teh kanyahoan. Wah, mimiti persirahan, percelian, perirungan, kemo mah gitu. Jadi detil spesifik segala rupa engke aya di dinya. Tah tertera. Oh, sirahna segala urat-urat anu aya di kemo mah komplit terkomplit. Komo lamun di kemona bangsa di Hong Kong, di Jepang, tah eta teh geus asal diasupkeun geus kanyahoan. Di urang ge aya. Tah kanyahoan satu persatu na tek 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 terus timimiti sirahna datang ka ceulina, irungna, sungutna, beuheungna, dadana kabeh datang ka beuteungna, nu gendutna kabeh terus ka handapna sehat cek sial jasa. Sakitu gendutna sehat. Utah getih sehat keneh bae. Dokter tuh bisa mere obat, dokter tuh bisa. Ini mah sehat mau pulang aja. Dok, ini orang sakit, napasnya juga kelihatannya tuh nggak normal, muntah getih. Habis menurut perkemoan ini sehat katanya. Ronsen udah, second apa namanya, scanning udah, ini kayak udah, ini mah sehat, udah bukan bagian saya. Sono ini mah ke Gunung Gede, gitu. Ya otomatis gak datangkeun jelema bisa. Coba turunkan di Gunung Karang. Anu bangsa make gelang baharna gulede teh, cincinna ge kuduna mapan ngan dua nya nama genep. Ngaleuwihan. Wah, ih. Coba cek aya apel jin. Oh, aya ge oh apel jin aya ge jin eta bae geus. Langsung dengan caranya na sorangan teng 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 teng. Oh, atuh ieu mah. Diciduhan teu datang, ditimpah liwat. Tah tetangga eta lah. Teu puguh teu karupan tungtung nama. Tapi kudu nyahoeun mah kudu jetueun, geus kaambe sihir. Komo aya bacaanana. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu aw quti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta balillahil amru jami'an innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Pencet. Ah, ya. Pencet. Ampun. Ampun. Ayo siap berangkat. Ampun. Ayo, dek mana balik dah? Balik. Dek jalan mana? Jalan Celi. Los. Jin aya dua yang jalan Celi segala tolol tah jin. Goblok pencet. Keluar. Pencet deui hiji deui. Met. Babacaan eta babacaan. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Eta mah manjur eta mah. Manjur teh babacaan eta Masya Allah. Urang hayang nyaho. Ieu cenah-cenah kiai coba boga batu ieu hidung amat di batu ieu. Ka dieu. Talian ku urang. Sek. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'anan suyirat bil jabal atuh teu kajahonya ku batur gibeg-gibeg habek. Jauh nu nyaho atuh. Tapi ternyata ngagibeg sorangan eta teh. Eh, coba cek urang teh ieu combong. Cicing bae nya. Badar asem. Cicing bae. Kabar dieuna kitu naon ieu gade ieu tah. Bangsa batu kinyang. Weng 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 wah ieu ieu. Hikmahna ieu asihan. Seng seng hayang geus. Ieu kinyang ieu, kinyang ieu, yang asihan ieu. Pokona mah sia mun make batu ieu, aju make mobil sok awewe daekeun. Yes, kinyang tamat. Orang lain ka batu na Innova na. Insyaallah ta eta ta walau anna Qur'anan suyirat bil jibal. Baca deui kurang pencet. Aduh. Aduh panas. Di mana sih aya? Aduh, di mana? Buka bumi. Titahan saha sia, titahan saha? Ah, titahan saha? Ngomong. Tatangga. Tapi ulah ka dipercaya teh kos kitu teh ngaranna ge jin ngaco. Ngaranna ge jin kecuali bisa ditewak jin nah. Jin bisa ditewak jin kudu bisaan mah. Keluar tewak. Ah, sia. Kiriman di mana sia? Hah? Ayo di mana ngomong? Ngomong. Nah, sia geus beunang. Dibeunang jin teh beunang. Katewak jin, padahal mah urang newak hitut kan teu bisa. Atuh mah bisa sanu newak hitut atuh. Jin ge teu bisa lantaran nya ge lelembutan. Tapi lantaran urang bisa ngajinekin jin ku bahasa Al-Qur'an tadi, walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Sok eta bae wiridna. Sabaraha kali cenah diwiridna ke 110 poe. Ulah ngadahar sangu, ulah ngadahar cai. Wae sia. Tah, tewak. Kieu aing mah ka sia jin, sia jin, sia jin sa. Jiprit kula ieu. Ieu titahan ku saha? Ku Mang Anu. Nu ngalaksanakeunna saha? Anu. Ya. Ieu dibalikeun teh moal ieu. Balikan. Kanu bogana apa kanu itu? Kanu bogana. Tadinya tak kanu nitahan kula. Ah, dibalikeun. Balikeun ku urang, set, iprit, wayahna sia ulah balik ka Sukabumi. Eueuh ongkos. Tadinya bae kanu dititahan ku sia. Daek sia. Atuh asal aya lisong wae kula mah. Tenang, lisong mah babari teh mah. Lah pokona mah sia geus balik deui ka ditu nya. Awas sia lamun teu balik deui diancam ku aing. Ku cara mantra-mantra urang bismillahirrahmanirrahim. Mal dibajak ku aing ye. Lepas gezat, bluk asup ka ditu. Nu itu kuari nu gendut. Ah, kasaksian gendut kan? Gendut eta jin ngamuk di jero. Pohara tah lamun bisa balikeun. Eueuh masalah teu doraka ngabalikeun kos kitu sebab nu nyana dibalikeun ka nyana. Cak pikih eueuh masalah. Ja tukang teluh mah wajib dipaehan. Wajib paehan tukang teluh. Tuh kos kitu jadi. Tapi lamun urang lemah mau masalah di telu, misalnya ku batur geus ka dokter bersyariat, tetep bae ieu mah lain medis. Ieu mah kuduna jelema bisa lah geus bae kula mah dek nemah bae ah cenah kudu paeh geus waktuna meureun nemah bae. Dek dirasakeun bae ku sorangan atuh masalah. Masalah kuat mah kos kitu. Kangjeng Nabi pernah ditelupan Kangjeng Nabi. Mantak aya ilmu teluk teh. Jang di Jawa Barat adalah Sukabumi Pelabuhan Ratu. Jang di daerah Ciamis di ditu di Pangandaran. Jang di daerah Cirebon eta didinya di pantai Cirebon. Jang di ditu di Jawa Timur atau tempat-tempatnya sarua. Ai Banten mah ilmu teluhna leutik, Banten mah laletik ilmu teluhna. Saeutik aya mah aya, ngan leutik ilmu Banten mah, teluhna teh teu pati sabaraha. Entak eleh perteluhan mah ku Sukabumi, eleh perteluhan mah ku Pangandaran. Di Banten mah aya ge saeutik, aya lalagaan doang. Banten mah paling ge ateul. Kos kitu doang ilmu Banten mah. Ke datang nu neluh ge kadinya. Set. Oh, sia mah diteluh bukan nyana. Ayo, sia beuteung di kieu-kieu dibacaan bacaan bacaan. Cabut set. Buat. Buh. Keluar engsel. Masya Allah, di beuteung aya engselan. Cak keluarga coba keluar ke nu loba kula dek ngabangun. Bisa jualan engsel urang. Ya Allah ya Rabbi, bisa heueuh bisa henteu kos kitungan kos kitu mah henteu nu sabenerna mah. Nah, iya, fa ilam yamus lam tuzadil jawaif. Lamun henteu paeh eta jelema nu dianiayana, fa ilam yamut, maka lamun henteu paeh jelema anu dibacokna, lam tuzadil jawaib fil azhar, teu meunang ditambahan tatuna nurutkeun cek kaul azhar, sakitu sakitu bae yakni mumasalah. Walau tasomatun sumamata Ki Zaid dianiaya ku Ki Umar, walikatna dibacok make bedog jero luar biasa. Teh Ki Zaid dibacok ku Ki Umar, atuh Ki Zaid hayang males ka Ki Umar. Ki Zaid hayang males ka Ki Umar, bacok bacok deui. Cek Ki Zaid teh, ieu mah geus bae, kula mah hayang akur bae lah. Mun walikat kula di dieu ieu dibacok jero jerona kira-kira bangsa ukuranana 10 senti, maka kula dek ngabuacok deui atau dipasrahkeun ka algojo. Soal ngabacok nama dek ku sorangan mangga, dek dipasrahkeun ka algojo supaya akur meh mangga, sakumaha nu dihareup teh ya otomatis dibacok deui kan ku Ki Zaid walikat Ki Umar. Akur kuari mah. Ki Umar ngabacok Ki Zaid walikatna 10 senti jerona, dibales ku Ki Zaid setelah di BAP ulah main hakim sendiri, tetap teu meunang, tetap aya hukum di negara, pasrahkeun urusan kisos perkisosan di negara. Jadi panggil ku negara tak eta jang nyelesaikan nyelesaikan berbagai permasalahan negara. Mentak struktur kenegaraan anu rapih, pelaksana pelaksana nak kudu anu adil, nu jujur, sebab ieu urusan berkelanjutan jaga di akhirat. Tah, kuari mah Ki Zaid geus malas ka Ki Umar. Ai praktea sumama tak paeh Ki Zaid. Ki Zaid teh pan dibacok ku Ki Umar walikatna. Kemudian Ki Umar teh, Ki Zaid males ka Ki Umar, geus rapi balas membales. Ternyata tidak hasil bacokan Ki Umar ka Ki Zaid, horenganan merambat paeh. Paeh. Eta Ki Zaid teh eta nu dibacok pertama teh paeh. Geus dibales ai bacokan pertama nama ta eta teh kudu dikisos apa henteu jabacokanna mah eta eta keneh. Datang kadinya ieu permasalahan. Masya Allah. Balikan deui padahal mah ieu mah teu dilaksanakeun teh ieu mah kajeun. Bolak-balik di dieu bae geus ngajina. Nya ye. Ki Umar ngabacok Ki Zaid walikan 10 senti. Pihak Ki Zaid lapor ka nu berwajib. Polisi nanggep Ki Umar sidang di meja hijau. Setelah data-data lengkap bahwa Ki Umar adalah pelakuna lantaran loba saksi-saksi, maka Ki Umar kuari dikenakan sanksi. Sanksina mu masalah akurkeun bacok deui. Urusan ngabalsna dek langsung ku Ki Zaidna atawa ku para wali-walina atawa dipasrahkeun ka algojona. Nu jelas bacok deui Ki Umar sarua jeung bacokan Ki Umar terhadap Ki Zaid. Haralik sapoe, 2 poe, 3 poe ternyata Ki Zaid horenganan parah nemu. Nemu nu Ki Zaid teh eta. Paeh Ki Zaid. Tah berkelanjutan peh kitu kumaha eta teh, apakah Ki Umar teh kudu dipaehan deui apa henteu? Cek di dieuna cenah walau iktaso lamun geus kisos Ki Zaid maktuun ye. Beres bales teh sumamata Ki Zaid paeh bisiroyatin kulantaran marambat tina ngemukna eta tatu. Ta ieu paliwali maka menang kawali na Ki Zaid hazun menang ngabales langsung maehan deui Ki Umar lantaran tidinya keneh tatu nama. Pas paehan deui bae geus. Ngan carana langsung penggal leherna. Kedua alternatif walahu menang afun ngahampura bae binisfidiatin kalawan saparodiat. Kuari mah geus bayatullah geus pae Ki Zaid na pihak walina kuari mah henteu nungtut urusan ka Ki Umar Jamales geus ngan kuari mah dipenta bae ayeuna mah saparodiat tuh. Baraha 50 onta. Mun 100 onta setengahna 50 onta. 50 sapieun harga sapina anu geus manjing eta sekitar 10 juta. Berarti lamun 50 juta. Bika. Oh. Peteknya sing hararade ye urusan nu kos karari, Masya Allah karim rarempan jasa. Walau kutiat yadahu lamun dipegatkeun dua leungeun Ki Zaid. Ki Zaid dianiaya ku Ki Umar dua nana dipotong leungeunna. Kemudian pihak Ki Zaid lapor panggil Ki Umar. Ternyata data-datana lengkap bahwa benar-benar Ki Umar pelaku terhadap pemotongan lengan ka Ki Zaid. Ya dibaleslah, maka pihak Ki Zaid ngabales ka Ki Umar. Ai pra sumamata Ki Zaid maot. Eta walihi alhazu menang geus kawalina langsung ngaberesan bae geus. Diberesan deui Ki Umar na paehan. Bahkan fa in afa lamun ngahampura mah fala syai'a lahu. Teu kena sangsina naon lah jamales geus dipotong leungeunna. Ngan nasib Ki Zaid kuari paeh akibat dari pemotongan dua leungeun paeh. Lah cek pihak keluarga geus we geus masalah diampura geus masalah. Walau mata wallahu a'lam.